Nya pirang si janda pirang. Nah, make jeung rek ngalamar si janda pirang. Cek maneh tadi si abah teh muka lamaran. Masih kena akin can balik. Hujan, kaki capek, encok kerasan. Hah? Tadi urang teh pan ngomongnya arek sabanarna mah rek ngomong kieu, arek ngalamar gawe kan ku maneh kaburu dipotong. Jadi maneh mikirna mah urang rek ngalamar si janda pirang, jadi si abah teh mau kalamaran ke si janda pirangnya. Heeh, kitu maksud urang teh. Lain, sia teh lamaran kerja. Teu ngomong teh tadi. Maneh sia mah rapi kieu salah maneh wae mah. Maneh mah. Aing mah kumaha atuh ah. Geus ulah mikiran si janda pirang. Aya bisnis. Bisnis naon ya? Si abah teh rek ngajual tanah. Tanah kebon nya ieu. Sugan maneh atuh boga tah lawangna atawa pangneangankeun lah jelema anu rek meuli kebon. Ah, eta mah atuh rek ngajual kebon lain. Gampang eta mah. Tenang ke kurang dipangneangankeun lah asal aya. Gampang, nu kieu mah gampang. Heeh atuh lah. Intina mah ieu obrolan ulah nepi ka si janda pirang. Soalna ieu dirahasiakeun ku si abah. Oh. Pokona mah maneh mah neangan we, neangan pasien tah lamun aya bejakeun ke urang. Heuh, Heeh, siap lah. Heuh, urang ini rek ka itu Tenang, heula. urang urang bejaan lah. Heeh. Mun aya pelangganna. Heeh, eta ganti baju tah lah, lamaran-lamaran khusus tarima we nya. Heeh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Punten. Pak RT. Kayaknya teh sepi rumahnya teh, kemana ya Pak RT-nya? Ah, duduk dulu ya, tungguin. Aduh, encok kaki kambuh di, aduh, kumaha ieu teh nya euy, aduh. Ah. Diuk lah di dieu ah. Punya cucu itu bisa diandalkan, ripuh. Ah, mending sare ayeuna mah di dieu kitu nya. Oh, nyari. Eta aki-aki masih keneh aya di dieu. Urang geus di kelurahan lila masih keneh di dieu. Ki, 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 ki. Aya naon? Masih keneh di dieu. Encan balik. Encan kaki tunuh di dieu keserean. Tadi urang geus di desa masih keneh aki encan balik. Encan kaki capek, ieu encok kerasa, nyeri. Wah, itu ABG tua karena raon itu jadi tuh euy. Ngobrol naonnya? Panas sirin ya, euy. Panas sirin. Penasaran ah, mending kena itu ah. Geus, enak mah mending keneh balik. Tong Pak RT. Dia. Aya bisnis. Incu aing sia dieu. Ini eueuh gunana kakek encok. Mana? Iya, kemana wae atuh. Jadi teh nyeri atuh. Bisa cing heula. Aya bisnis di Pak RT ieu, RT. Bisnis pematuk. Aya bisnis pokokna mah jual tanah. Tanah saha? Tanah si Abah. Tadi anak teh papanggih jeung si Bonen di ditunya. Cenah ge si Abah teh dek ngajual kebon. Atuh ku Pak RT we beuli. Ah, boro-boro RT mah meuli tanah. Mo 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 motor butut gen teu kabeuli tadi ge ka desa le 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 lempang. Ah, aduh, Pak RT gagal atuh bisnis teh. Ah. Geus atulah, urang mah ayeuna arek balik. Nah, ya, ya, mangga, mangga, mangga. Iya diuk maneh. Emang saha nu rek ngajual tanah teh atuh? Si Abah tuh cek si Bonen cenah ge. Emang kunaon si Abah? Tersulit ekonomi teh. Atuh kitu mah mending urang teang yuk ka si Abah yuk. Naon? Oh, urang lamar anaknya nu janda pirangna. Rek mah. Bener mah. Ih, bener Ki. Ah, eta mah euy. Bener naon maneh? Pandek lamar jang ini. Pamatuk. Jong jang kakek. Hah? Teh budak na urang lamar si Abah nebere 50 juta. Tong kitu atuh Ki. Pan urang teh meureunnan ngora keneh kuduna teh jeung urang. Oh, mana malu bang ngomong buru ini tah lila teh yang buru. Heeh atuh. Aduh. Goblok. Nyeri teu? Aduh, aing bapak. Ada tamu. Pak RT, sehat? Alhamdulillah. Saya teh mau bikin KTP, dari tadi udah nungguin Pak RT. Oh, mau ada perlu mau bikin KTP? Saya kan maaf tadi dari kelurahan. Yuk di dalam aja atau yuk. Gak usah Pak RT, di sini aja. Oh, jadi gak enak di sini mah, mending di dalam aja yuk. Gak apa-apa Pak RT, di sini aja nggak apa-apa. Oh ya, nggak apa-apa tuh. Emang udah ada persyaratannya? Nggak ada Pak RT. Terus KTP lama juga ketinggalan di kota Pak RT. Gimana ya? Bisa nggak? Oh gitu. Ya udahlah, nggak apa-apa. Aku juga udah tahu semua kamu. Yang penting soal KTP beres gitu. Oh, berarti bisa dihandle ya Pak RT ya? Bisa. Udah, terima kasih Pak RT. Tapi mau nanya. Tanya apa Pak RT? Si Babe itu katanya mau jual tanah. Jual tanah? Kata siapa Pak RT? Kata si Mujib. Kata si Mujib Pak RT? Iya, si Mujib juga. Kata si Bonen. Kenapa si Abah nggak cerita ya ke Neng Pak RT? Nggak tahu. Ada yang nggak beres ini kayaknya. Ya udah tuh Pak RT, Neng pamit dulu ya. Oh iya iya iya. Terima kasih Pak RT ya. Ntar KTP mah ntar beres aja lah, ntar di rumahin. Ya, terima kasih banyak ya, Pak RT. Ya. Mangga, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamana si Bonen geus sore kieu rek hujan deh. Datang euy. Neng dari mana? Kebetulan Akang. Ada apa? Tadi teh Neng teh habis dari Pak RT. Ya. Pak RT teh cerita sama Neng teh. Katanya si Abah teh mau jual tanah, betul? Pak RT bilang ke Neng, si Abah mau jual tanah. Iya. Ari akang teh kata siapa tuh? Bener itu teh? Aing. Mana jelema teh? Jarak naon deh? Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Eh, kamarana ieu teh? Kayaknya mah ini teh si Abah ada yang dirahasiain dari Neng teh. Soalnya Neng juga nggak tahu Abah mau ngejual tanah. Mending sekarang anterin ke Abah yuk. Ayo, ayo deh. Ayo atuh, enggal. Kakek teh ka dieu teh arek aya perlu. Ka saha? Ka Abah? Nya ka Abah atuh ieu. Rek diadukeun jeung Abah. Rek adu. Jadi ngadukeun anu atuh aki. Lain. Heuh, pokok arek ngalamar budak Abah. Tah, Si janda pirang. Neng. Heeh, tadi teh ngareung beja. Cenah Abah arek ngajual tanah. Heeh, arek ngajual tanah. Daripada ngajual tanah mah mending budak Abah jang kakek. Hah? Ulah atuh jang. Oh lah, kakek keur ngomong nyopan tuh incu. Mending ke jang anak. Sing palaruguh ari ngawangkong teh. Piraku budak maneh keur Abah. Salah, maksudnya budak Abah jang kakek. Engke Abah ku kakek dibere 50 juta. Kelar, teu kudu ngajual kebon. Ari budak Abah mah arek ka sasaha oge gae. Ngan ari nepi ka sarua jeung ngajual atuh kitu mah moal moal dibikeun, moal dibikeun, moal moal. Abah. Apa atuh Neng? Ya Allah, Abah. Iya, Diam dulu. Masya Allah. Sabar, sabar. Santuy, Abah. santuy. Ah, Neng teh dengar dari Kang Bonen, Abah teh mau ngejual kebun ini. Ya Allah, Abah kenapa? Abah ada masalah? Eh, kamu teh dikasih tahu si Neng. Kan saya juga, aduh, aing mah. Enggak, Bah, saya emang enggak ngomong. Terus Enggak. si Neng tahu. Iya, enggak tahu katanya kata Pak RT. Pak RT yang ngomong ke si Neng, bukan saya. Ya, makanya atuh ke Pak RT atuh. Udah, Abah. Abah teh juga nggak usah nyalahin Kang Bonin, atau nggak usah nyalahin Pak RT juga. Di sini teh yang salah teh Abah. Kenapa Abah nggak cerita ke Neng kalau memang ada masalah keuangan? Nanti Neng, Abah teh nggak mau nyulitin kamu. Ya nggak gitu juga Abah, Abah teh nggak usah khawatir. Tabungan Neng waktu kerja di kota juga masih cukup, Bah. Sampai kita nanti panen, Bah. Ayo, Bah. Abah nggak perlu jual tanahnya, Abah nggak perlu. Maafin Abah, Abah maafkan atuh. Neng mending kawin sama kakek yuk, 50 juta. 50 juta Ya, enggak tuh? Gimana cu, bagus gak ide Naon deui kakek? arek ngalamar cenah ka Neng itu rah rariweuh kieu Abah mah ieu teh. Aki, Iya. si Abah mah yang nggak jadi jual tanahnya juga. Enggak jadi, enggak Aki jadi. mending pulang aja. Udah tua. Pulang, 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 pulang. Cu, kakek gagal. Assalamualaikum. Neng. Hati-hati ya. Kakek gagal. Nah, sekarang Abah pesen dari Neng. Kita ini tuh keluarga, Bah. Jadi sekecil apapun masalah di keluarga kita, Abah nggak boleh diem-diem kayak gini. Abah harus cerita ke Neng, ya. Mending sekarang mah kita pulang karena udah sore mau hujan. Ayo atuh. Neng gak marah. Enggak, Abah. Ayo atuh pulang.